Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana ila dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. وقال أيضا من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. صدق الله العظيم. صدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى والحمد لله رب العالمين. Para jamaah kubibados ketika hormat, ketika cinta, biasa disebutkan hijrah, tapi insyaallah taala pengirangan rasa hormat, rasa mahabbah para jamaah sadayana, mudah-mudahan orang sadayana selalu ayadina kemuliaan kariduan di Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji sareng syukur orang panjatkan kehadirat Allah anu Maha Ghafur, anu parantos masihan ka urang sadayana mangrupi-rupi kanikmatan anu kalintang seueurna, terutamina nikmat iman, nikmat Islam. Moga alhamdulillah atas izin Allah Subhanahu wa taala dina wengi Isnin anu mulia ieu, Isnin anu mulia urang sadayana dikumpulkan hakikat Allah Subhanahu wa taala di ieu majlis, di ieu musala, di nararaga melaksanakan suatu kewajiban daripada Allah Subhanahu wa taala yang mudah-mudahan berkumpulnya kita di sini di majlis ini selalu ada dalam rahmat, ada dalam ampunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Alhamdulillah, para jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sakumaha biasa. Kacan orang meraskan karena pengawasan, orang intunan doa heula, intunan hadiah zikir. Anu mana ya doa teh orang khususkeun nyaeta ka almarhum, almarhumah ahli kubur orang sadayana. Orang sadarek-sadarek urang, tetangga urang di mana we aya nu parantos nangtunkeun mudah-mudahan sadayana ahli kubur sing aya dina ampunan, aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan Allah dina tempat anu dipikaridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, wasilahna urang calik di ieu majlis ya urang niatan ya nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Orang bermunajat ke Allah Subhanahu wa taala, urang anu masih kena jumenang di alam dunia, anu masih kena aya urang di alam dunia, mudah-mudahan urang sing pasihan kehidupan anu barokah di Allah Subhanahu wa taala, dianggo ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hazihi niyyah wa li kulli niyatin salihah bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah.
الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الفضل حضرة النبي المصطفى رسول الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وآل بيته وقرابته وخلفاء ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وصحبه رضي الله عنهم بأن الله يريد درجاتهم في الجنة ويعيننا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة شاور الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك يا أبي وإخوانه إن الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام خصوصا إلى حضرة أبينا آدم وأمنا حواء وإلى بقية أولي العزم سيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام وإلى حضرة نبينا الخضر عليه الصلاة والسلام وجعلنا الله والمسلمين بحقهم السلامة والعافية في ديننا ودنيانا شيء إله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلى جميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض ومغاربها في بر وبر خصوصا إلى أرواح سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى حضرة أرواح جميع الأبطال والأبدال والأوتاد والنجباء والنقباء والركباء والأمناء ورجال الغيب ورئيسهم وأصحاب النوبة قدس الله أسرارهم ونور الله أضرحتهم وزاد الله أنوارهم شاور الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هدايتنا خصوصا إلى أرواحنا للقبور صبتنا للقبور خصوصا
غفر الله ذنوبهم وستر عيوبهم شون ليلهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الشرق الأرض والمغارب في بر وبحر خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا وأساتذتنا ولمن اجتمعنا هنا بسببه غفر لهم كلهم شأن لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أرسل إليك وما أرسل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم.
sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan wa rahmatan nasilatan wa barakatan syamilah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzil rahmata wal maghfirata ala ahli al-qubur min la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ij'al quburahum wa quburahunna rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum wa quburahunna hufratan min hufarin niran. Rabbana afrigh alaina as-sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bacaan doa orang sedayana mudah-mudahan sing ditampi Allah Subhanahu wa taala pahalana ganjaran sing diberikan ke ahli kubur orang sedayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, orang teraskeun kana pangaosan sambil menikmati gorengan ya, sambil menikmati kopi gitunya. Mudah-mudahan naon-naon gitunya anu parantos disodakohkeun gitunya orang sadayana gitunya sing aya manfaatna. Mudah-mudahan sedekah sing ditampi rezekina ku Allah Subhanahu wa taala, sing dibarokahkeun dina usahana ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah nu mulia, teraskeun nyaeta karena anca pamaosan namunnya ayeuna insyaallah taala pribados bade ngebahas tanapi bade ngadugikeun nya. Bade maoskeun nyaeta sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ieu jadi pangeling-eling keur urang sadayana kitu nya. Mudah-mudahan sing jadi ilmu keur urang sadayana nya, terkhusus bagi anu nyarios anu macakeun anak umurna urang anu ngadangukeun. Para jamaah anu mulia, bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin li iblis alaihi laknah. Jadi dina hiji poe, dina hiji mangsa, dina hiji waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh berdialog kata Nabi, berbicara jeung saha eta jeung iblis. Jeung iblis nya, jeung rajana setan eta iblis. Rajana setan eta iblis. Bab dina Al-Qur'an oge kitu nya, dina nalika Nabiullah Adam alaihi salam kitu nya diciptakeun ku Allah di surga nya. Terus diwarang digoda, kata Nabi kagoda eta Nabiullah Adam teh nyata ku saha? Ku iblis gitu nya. Makanya dina ayat oge nyata iblis gitu. Illal iblis gitu nya. Terkecuali anu sujud ka Nabiullah Adam alaihissalam nya, ketika Nabiullah Adam diciptakeun illal iblis nya, kecuali iblis. Makanya saur Allah Subhanahu wa taala ari iblis mah gelarna oge alaihi laknah, atanapi laknatullah ila yaumil qiyamah. Ya. Gitu. Jadi lamun ngadeg ngaran iblis ulah alaihi salam. Gitu. Ulah lamun iblis mah nyaeta alaihi laknah, atanapi laknatullah alaihi gitu. Ya. Mudah-mudahan ngalaknat ngutuk Allah ka eta iblis. Dan memang iblis mah dijadikan makhluk anu
dilaknatnya anu dikutuk ku Allah ka poe kiamat gitu nya. Gitu. Kusabab naon? Kusabab dia sombong gitunya ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi suatu saat kata Nabi suatu waktu gitu. Dina hiji waktu Rasulullah teh berdialog jeung iblis ya. Rasulullah naros ka iblis kieu. Pertausan Rasulullah. Kam ahibba'uka min ummati. Aya sabaraha anu jadi kakasih anjeun. Waduh. Cek Rasulullah gitu ya. Hei iblis ya. Aya sabaraha golongan anu bakal jadi kakasih anjeun min ummati ti golongan umat kaula. Gitu ya. Nyata umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala maka nyarios maka ngajawab nya eta iblis asyaratun nafar aya 10 Pak. Seurnya, seur. Kurang kira-kira asup teh nya. Naudzubillah ulah ya gitu. Anu kudu apal ya. Anu 10 eta teh supaya orang bisa ngajauhan. Anu 10 golongan eta saur iblis ya. Cek iblis ka Rasulullah awwaluhum al-imamul ja'ir. Cek iblis laknatullah ya Rasulullah ya. Ari golongan umat anjeun anu bakal jadi kakasih kaula teh nya gitu. Nepi ka poe kiamat nya bakal jadi kakasih kaula gitu nya nepikeun ka akhirat. Nomor kahijina nyaeta al imamul jair nya eta imam anu zalim. Masyaallah. Imam atanapi pemimpin anu zalim. Tafsirna az-zalimu li ra'yatihi anu zalim kan jadi rakyatna. Pang nomor hiji na ya pemimpin zalim. Anu bakal jadi kakasih iblis. Sedangkan masyaallah, cek Rasulullah ya gitu. Dawuhan Rasulullah anu disampaikan ke iblis. Jadi jalma anu zalim, pemimpin anu zalim teh jadi urutan pertama anu bakal jadi kekasih iblis. Anu kumaha anu zalim teh? Anu zalim teh nyaeta seorang pemimpin yang tidak memberikan haknya yang layak terhadap rakyatnya. Gitu, nyaeta zalim ngaranna. Pan urang oge sami pemimpin. Jadi pemimpin di dia lain seukur presiden, ya, lain seukur gubernur, lain seukur bupati, camat, ya, kades lain, ya. Kurang oge jadi pemimpin rumah tangga orang. Ya. Pansau Rasulullah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya. Kullukum ra'in sakur-sakur anjeun teh ra'in, ya. Eta anu mimpin, eta anu ngangon nya. Wa kullukum mas'ulun jeung setiap anu mimpin teh mas'ulun bakal ditanya an ra'iyatihi tina anu dipimpin. Urang sebagai kepala keluarga ya bapak-bapak sadayana gitunya termasuk pribados gitunya pemimpin di rumah tangga bakal ditanya itu Allah Subhanahu wa taala tina kepemimpinan urang di dalam rumah tangga gitu ya. Karena Masya Allah, tabarakallah gitunya. Ternyata bakal diminta pertanggungjawaban di hadap Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang jadi pemimpin anu zalim ya. Ulah ka kaluhur deh nya. Ulah ka presiden, ulah waka karena diri urang we ieu mah deula nya. Gitu. Lamun urang zalim karena anu jadi rakyat urang nyaeta ka keluarga urang nya. Artina zalim teh kieu. Artina urang teh nya untuk ngalaksanakeun hak-hakna anu jadi keluarga. Ya. Urang teu ngalaksanakeun nya gitunya anu hakna sebagai istri atanapi kewajiban suami kepada istrinya tidak ditunaikan haknya. Di antara naon? Di antara nafkah ya. Baik nafkah zahir wa imma nafkah batin. Ieu hakna ya. Kewajiban seorang suami ya, anu jadi istri di antara nafkah zahir, nafkah batin. Lamun eta urang teu dicumponan berarti urang terasup jadi pemimpin zalim dalam rumah tangga. Kedua,
Naon tah kewajiban orang sebagai suami kalau jadi istri ngadidik nya gitu. Ngadidik kalau istri jadi istri orang nya. Lain saukur nafkah zahir doang, lain saukur dibere dahar doang, lain saukur di pakaian doang, lain saukur di imahan doang gitu nya. Tapi kudu batina oge, hatena oge dididik ku urang ku ilmu Allah Subhanahu wa taala. Tata cara salatna dibenerkeun ku urang. Lamun can bisa teh mah tata cara salat, sok ku urang ajarkeun eta tata cara salat. Lamun can ngartieun teh mah dina masalah junubna, dina nalika nipasna, dina nalika haidna kitu nya ajarkeun kalau jadi suami. Tah ieu hakna seorang suami kepada istrinya. Lamun jadi cumponan ku urang berarti urang termasuk pemimpin anu zalim kepada istri. Karena istri doang tah Pak, encan ke anak. Masyaallah. Sami ke anak oge nafkah gitunya pastian nafkah zahirnya gitu biayaan gitu urang kewajiban urang tah. Naon deui didik anak urang oge gitu nya. Makana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitunya nomor kahijina kewajiban orang tua ke anaknya di antawisna mere ngaran anu bagus. Mere ngaran anu bagus ke anak teh gitu nya. Muhammad naon gitu nya misalnya. Bagus ngaran ulah paduae. Muhammad bagus gitu nya. Gitu. Ulah ngaran teh Pongki ulah gitu nya. Pakai itu namanya ngaran teh si Pongki si Nyangsang gitu nya. Itu Masya Allah, emang peribadi sulit kan rencangan gitu ke sekolah ke SD ngaranna Nyangsang. Jadi ayeuna si Nyangsang gitu gitu. Masya Allah. Itu sih aya. Masya Allah paduae gitu. Ulah gitu nya. Nyangsang. Pokoknya nama ayah diharapin nyangsang gitu ya. Jadi pasti nami anu bagus gitunya. Muhammad, Abdullah, Abdul Qadir Jailani gitu nya. Ayeuna mah pan lamun urang make ngaran misakeun ya anak Abdul Qadir Jailani. Eta teh gengsi Pak. Ngaran teh gengsi loba padahal eta teh anu kacida saena. Nami seorang sultanul aulia nyata Syekh Abdul Qadir Jailani gitu nya. Ngaran Abdullah norak gitu nya. Masyaallah taala. Padahal eta teh kacida mulia, bahkan eta kewajiban seorang pemimpin rumah tangga nyata bapak kalau jadi anak pasihan ngaran anu pertama teh ngaran anu bagus. Kedua nya didik anak urang, keluarga urang teh naon hubbi nabiyikum supaya cinta ka nabi. Kenalkan tah ka Rasulullah nya, ajarkan sejarahnya kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah barak setahun gitu nya budak teh atuh di pasihanana YouTubean dina HP gitu nya supaya anteng gitu nya indungna ulin gitu nya FB-an gitu nya indungna anak pasihan HP deui hiji gitu nya. Itu padahal masyaallah tabarakallah nya tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan menjadi anak teh naon hubbi nabikum ajarkan anak urang supaya cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun teu kitu zalim berarti urang selaku pemimpin di dalam rumah tangga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, bakal ditanya tah tentang kepemimpinan urang teh. Di mana? Mungkin jaga di yaumil qiyamah, jaga di yaumil qiyamah. Ya. Makanya pantasnya di poe kiamat ke aya bapaknya anu geus aya suka surga nya aya anu ngagorowok nya ulah maka ya Rob ulah maka di surga bapak kaula nya ternyata anu ngagorowok teh anakna anu aya di neraka Allah Subhanahu wa taala ulah maka nya kaula teu ridho lamun duka kaula da suka-suka ke surga kaula teh anakna ye anu aya di neraka anu baheula teu dididik ku agama, teu dititah ngaji, nya teu dititipkeun ka pesantren, nya teu dititah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala baru teuing we gitu nya. Bakal nuntut anak urang, bakal nuntut pamajikan urang, bakal nuntut keluarga urang ka urang sadayana. Ieu. Karena Masya Allah tah eta nya anu handap heula we pemimpin anu zalim teh. Encan kana luhurna pemimpin anu zalim teh. Gitu nya, anu teu nya anu ka rakyatna nya. Gitu. Anu naon teh anu ngadahar hak rakyatna nya anu geus bogoh ieu teh hak rakyat gitu nya kumanehna dinaon
dikorupsi gitunya atau tapi dipaling lah guys cara kasar nama korupsi mah bahasana lemes teuing nya ini mah teu ngartieun gitunya korupsi naon cenah eta gitunya maling pokona mah gitunya maling duit rakyat gitunya urang kita ieu mah ari pemimpinna 17 M gitunya puguh urang teu kabagian gitunya sebeak manten di luhur iya gitu. Nah, gitunya Masya Allah, tabarakallah gitunya. Eta pemimpin anu zalim pangheula eta nya. Anu bakal jadi kekasih iblis, anu bakal jadi kekasih setan teh pemimpin anu zalim nu pertama gitunya. Mudah-mudahan sing dijauhkeun. Dan memang sebenarnya mah ari iblis mah justru ulah dijadikeun kekasih. Udah dijadikan baturnya justru kudu dimusuhan ku urang. Supaya jadi musuh urang jadi musuh iblis, ulah jadi pemimpin anu zalim. Berarti sabalikna jadi pemimpin anu jadi pemimpin anu adil, anu nyahan ka rakyatna, nya anu nang tayungan ka rakyatna, anu mengayomi ka rakyatna, anu memberikan hak kepada rakyatnya gitu. Man da'a Rasulullah, sahaja anu ngadoa gitu ya. Gersaha li zalimin pikeun pemimpin anu zalim. Cek Rasulullah payeunya cek pribadus. Man da'a li zalimin sahaja anu ngadoa li zalimin pikeun pemimpin anu zalim bil baqoi supaya langgeng eta kepemimpinanana. Ya, wah didoakeun ena saperiode supaya jadi periode 2 periode. Oh, supaya jadi 3 periode lah gitu nya. Supaya langgeng cenah kitu nya. Amun jalma ngadoa naon tentang pemimpin anu zalim supaya langgeng nya supaya awet kepemimpinanana faqad ahabba maka nyata eta jalma teh cinta kana eta pemimpin anu zalim ayyu sallahu fi ardihi kana maksiat eta pemimpin anu zalim teh selama hidup di muka bumi urang ridho mika cinta pemimpinnya anu terus berbuat maksiat ka Allah Subhanahu wa taala kulantaran zalim ka rakyatna. Jadi sebaliknya, ai pemimpin zalim oleh doakeun langgeng, kudu doakeun buru-buru binasa gitu. Ya. Kepemimpinanana lain jelmana. Sehingga ada ya. Zaman mah sarua bos urang ya. Gitu ya. Tapi kepemimpinan nana. Tapi kebijakanana gitu nya anu kurang boleh ditentang teh nya. Lain zohirna, lain jisimna, lain jalmina gitu. Tapi kebijakanana, kepemimpinanana ulah didoakeun langgeng ku urang nya aya nu zaliman justru kudu didoakeun supaya teu aya kitu nya diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang suli papareneun pemimpin anu adil dijauhkeun tina pemimpin anu zalim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Makana seueur tah baca shalawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ashriliz zalimin bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi washabbihi wasallam. Seueurna shalawat eta. Sebab shalawat ieu ge shalawat anu diagu ku para ulama kabungkurnya dina nareka merebut kemerdekaan dari penjajah Jepang dina penjajah Belanda. Shalawat ieu shalawat asgil namina kitu nya. Ya asgiliz zalimin bizzalimin. Hiji kedua ayat 10 kan lebih kedua gitu. Jam 11 sih beresna gitu nya. Kedua anu bakal jadi kekasih iblis wal mutakabbir. Nah, iya nya. Kedua na nyaeta jalma anu adigung. Anu gumede, anu sombong gitu nya. Ari sombong teh naon sih? Gitu nya. Ari sombong teh nyaeta merasa lebih unggul daripada orang lain. Itu sombong ya. Gitu. Oh, orang merasa lebih hebat dari orang lain, merasa lebih pintar dari orang lain, ya, merasa lebih gagah dari orang lain, itu sombong, ya, merasa lebih unggul. Sebab setan oge gitu Pak, ya. Iblis oge, ya, tepira iblis, ya, dosana sepur sombong ke Allah, ya, gitu. Iblis mah dosana sepur sombong, ya. Gitu. Makanya dina nalika diusir dina surga Allah Subhanahu wa taala ku sabab iblis teh ngarasa lebih baik dibanding Nabi Adam ya. Gitu. Anna gitunya cek iblis anna gitunya aku diciptakan dina seuneu
gitu. Sedangkan Adam diciptakan tina taneuh nya. Tina lumpur anu 7 rupa gitu nya. Tina lumpur anu hideung nyampur lah gitu nya Nabiullah Adam alaihi salam. Makanya keturunan lagi rupa-rupa Nabiullah Adam alaihi salam nya. Gitu. Sebelum menciptakan tina taneuh aya nu kulitna bodas, anu kulitna sao matang, sao buruk gitu nya. Gitu nya saja bina rupa-rupa gitu nya. Tapi terjadi ukuran eta mah banyak. Urang aya kulit bodas, are kulit hideung nya, are kulit coklat nya. Anu jadi patokan nyaeta hate nya, lain fisik lain zahir nya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum walakin yanzurullaha fi qulubikum wa a'malikum ya. Allah teu ningali jasadna, Allah teu ningali rupana gitu nya, tapi anu ditingali ku Allah nyaeta hatena gitu nya. Jadi patokan manusia enggak ada nya urang bohong-bohong batur aya nu gitu nya kulitna salah langsung urang wah ieu hatena ge hideungnya teu bisa kitu nya. Tapi bisa urang memponis semuanya gitu nya. Jadi hanya Allah yang tahu masalah hati. Jadi iblis alaihi laknatullah nya ku Allah di bisa dinasoro sebab sombong, merasa lebih unggul dari Nabiullah Adam alaihi salam nya. Jadi lamun aya jalmi oge mutakabir, namun aya jalmi oge sombong nya, makana pantes jadi kawan iblis. Pantes lamun jadi kakasih iblis gitu nya. Lebih unggul gitu. Ruwiya anna sallallahu alaihi wasallam qala yusyarul mutakabbir yaumal qiyamah amsal zarri fi suwar rijal yakshahumul zullu min kulli makanin musabuna ila sijnin fi jahannam. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di poe kiamat nya di alam mahsyar jalma-jalma anu mutakabbir anu sombong teh bakal dikumpulkeun ku Allah Subhanahu wa taala gitu nya. Terus bakal digiring yusakuna ila sijnin kana hiji buik, kana hiji penjara fi jahannam dina neraka jahannam. Jadi jangan sombong gitu tah. Dikumpulkeun jeung iblis bari digiring kana hiji buik kana neraka jahannam. Gitu nya neraka anu paling handap gitu. Ya naudzubillahi min zalik. Eta makana jauh dari sifat sombong. Makana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum ya atanapi la yadkhulul jannata man fi qalbihi misqal dzarratin min kibrin ya. Moal asup ka surga na Allah Subhanahu wa taala anu aya dina hatena sok sanajan eta saleutikna biji sawi, saleutikna biji cesin naon tina sifat sombong masuk ke surga bakal ngahalangan kana surga Allah Subhanahu wa taala nya. Maka jalma gagah ulah sombong ku gagahanana da aya anu leuwih gagah deui nya Allah anu maha gagah nya. Jalma anu ganteng ulah sombong ku gantenganana da aya deui nya anu leuwih bagus anu leuwih jamil nya Allah Subhanahu wa taala anu maha bagus nya. Jalma beunghar ulah sombong ku kabeungharanana da Allah aya deui anu leuwih beunghar nya Allah anu maha beunghar nya. Gitu. Jangan aya nu beunghar nya anu beunghar mah Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi naon anu sombongkeun ku urang teh aya kitu nya. Ana ulah maka masyaallah tabarakallah nya. Sifat sombong teh nyelaka sifat urang gitu. Sok sanaos memang urang ahli ibadah, ahli tahajud, nya ahli majelis ilmu, nya pokona mah ahli kasayan tetep nya urang teh ulah ngarasa lebih unggul dari orang lain gitu ya. Kedua, katilu anu bakal jadi kakasih iblis nya eta wal ghani eta jelma anu beunghar. Jelma anu beunghar. Aduh, mungah beunghar teh kieu mah. Gade, lain terusan ada ya. Anu beungharna kumaha alladzi la yubali min aina yaktasibul mal. Jalma anu beunghar anu bakal jadi kakasih iblis teh nyaeta alladzi la yubali nyaeta jalma beunghar anu tidak peduli min aina yaktasibul mal, yang tidak peduli dari mana dia mendapatkan harta tersebut. Gitu nya. Bodoh teuing arek haram nya, arek subhat nya, arek menang naon gitu yang penting mah aing beunghar pokona. Eta kakasih iblis tah gitu nya. Arek menang nyolong, sugan arek menang korupsi yang penting mah aing beunghar. Gitu pan aja zaman gitu nya. Berarti nu korupsi kan gitu nya. Gitu. Geus puguh boga gaji gede nya. Benar tah? Gitu. Tapi tetep masih kena korupsi nya.
Jadi beunghar nama tapi mana tidak peduli ka beungharanana na menang di mana gitu nya. Yang penting mah beunghar bae gitu nya. Arek menang nyopet juga, arek menang mujak ka gunung, arek menang mujak ka tatangkalan nya. Arek menang mujak ka jurig, yang penting mah beunghar. Aya zaman nu beunghar kieu tah anu bakal jadi babaturan iblis nya. Nauzubillahi min dzalik. Mujak mah ulah ka gunung, mujak mah kudu ka Gusti Allah. Menang mujak ka Gusti Allah. Wa bi madza yunfiqu jeung ka mana nya nganapkahkeun eta hartana, ngaluarkeun eta hartana gitu nya. Pake berpoya-poya da harta-harta urang gitu nya, duit urang, dengan banda-banda urang nya. Pokona mah urang dipake poya-poya nya, dipake ku urang naon maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu nya jalma anu beunghar kieu nya anu bakal cilaka, anu bakal ngajadikeun babaturan setan jeung iblis jeung badan tentara. Nah, nauzubillahi min kaopat ya. Wal alimu alladzi saddaqal amiru ala jawrihi. Nomor kaopatna anu bakal jadi kakasih iblis nya eta seorang alim. Masyaallah nya. Aya sadayana gitu nya. Seorang alim nya, seorang ulama alladzi saddaqal amiru nya eta ulama anu ngabenerkeun kana pemimpinna ala jawrihi kana kazalimanana eta seorang amir. Namun aya ulama amun seorang alim ngabenerkeun kana pemimpin anu zalim dibenerkeun nya. Dibela mati-matian kitu nya ku eta alim teh nya. Maka jalma alim anu model kieu tah bakal jadi kakasih iblis. Seueur teh zaman ayeuna. Seueur gitu nya. Sabab naon? Alim nama kitu nya. Ngerti nama gitu nya. Bakal gelarna profesor, doktor, bahkan ulama gitu nya. Tapi kunaon ketika seorang pemimpin berbuat zalim justru kumaha didukung gitu nya. Justru dibenarkan kezaliman anak kumaha eta ieu tah nya. Ciri pemimpin atanapi seorang alim gitu nya anu aya di akhir zaman teh anu bakal jadi kakasih iblis nya. Sedengkeun Pak gitu nya. Para ulama gitu nya dulu memang sing sunatullah nya gitu nya. Sunatullah ari ulama di baheula oge anu maksud anu protesnya atanapi anu naon namina teh anu ieu ka pemimpin gitu nya anu rada rada galak maksudnya ya. Jadi seorang oposisi lah gitu nya. Jadi aja anu kritis gitu nya ka pemerintah gitu nya. Anu kritis ka pemerintah dari dulu ge seorang ulama termasuk Imam An-Nawawi Al-Makki nya. Eta seorang ulama besar pengarang kitab-kitab sahih di antaranya kitab Riyadhus Shalihin gitu nya. Imam Nawawi nya Al-Makki sanes Imam Al-Bantani nya. Imam Nawawi Al-Makki sanes nya. Dina nalika anjeunna di Damaskus aya seorang pemimpin, aya seorang raja, aya seorang amir gitu nya. Gitu. Anu zalim ka masyarakatna. Zalimna ku sabab zalim ka masyarakat dina nalika ieu seorang amir di Damaskus ya kapungkur gitu nya. Ieu seorang amir, seorang pemimpin, seorang raja teh arek nyokot naon teh arek mungut pajak di masyarakat. Dina nalika ieu kaayaan krisis gitu nya. Sedengkeun nya uang baitul mal nya anu ti rakyat teh gitu nya uang baitul mal aya anu tina infak nya aya tina zakatna muslim gitu nya dikumpulkeun di baitul mal nya. Ari ieu uang anu aya di baitul mal teh teu aya duitna nya. Tapi enggak mana uang gitu nya. Dina dipake ibu pemimpin nya jeung keluargana ieu pemimpin duit di baitul mal. Dina nalika krisis, ya seorang raja teh justru arek mungut pajak dari ka rakyat nya. Keur mah rakyat ripuh nya dipungut pajak deui atuh ka Cidaripuh nya. Gitu. Akhirna kumaha tah ieu pemimpin seorang Imam Nawawi Al-Makki teh langsung gitu nya ka raja gitu nya. Langsung kritis gitu nya atas kebijakan-kebijakan raja nepikeun ka ieu Imam Nawawi Al-Makki teh kunaon nya sampai diusir di Damaskus. Sabab nolak karena kebijakan seorang pemimpin, gitu ya. Diusir pak di negarana, ya. Gitu. Karena negara lain diusir, ya. Akhirnya minggat eta Imam Nawawi Al-Makki oge, ngan kieu Imam Nawawi Al-Makki nya.
Kusabab Imam Nawawi Al-Maki kusabab mencintai rakyatnya. Gitu. Seorang alim, seorang ulama besar mencintai rakyat, bahkan fatwa-fatwa na dianggo ku masyarakat. Ayeuna teh nyariosna. Kaula arek keluar di Damaskus nya. Salagi si eta raja hirup keneh ieu di Damaskus, maka kaula moal ka asup ka Damaskus. Gitu. Cek Nawawi gitu nya. Akhirna ieu nepikeun ka mautna ieu seorang raja teh Syekh Nawawi Al-Maki teh asup ka Damaskus nya. Gitu. Pas dinararika ieu raja na maut gitu nya, digantikan ku anakna, ayeuna anakna minta maaf. Ka saha? Ka Imam Nawawi Al-Maki. Ternyata kebijakan raja teh nyaeta salah gitu nya. Kebijakan rajana salah nya. Bahkan ieu masyarakat oge teu aya hiji oge anu mayar pajak ka raja. Kusabab naon? Kusabab Imam Nawawi Al-Maki teh matwakeun bahwa pajak teh hukumna haram gitu. Nurut itu masyarakat ke ulama gitu nya. Ayeuna stres raja pae gitu nya. Gitu. Stres pae rajana gitu nya. Ayeuna digantikeun ku anakna gitu nya. Ayeuna justru anakna anu minta maaf ka Imam Nawawi. Ayeuna asup deui tah Imam Nawawi nya ka Damaskus. Jadi sunnatullah ka ulama oge nya. Makana ayeuna ge sami nya aya anu ulama anu kritis ka pemerintah. Aya kudu aya memang oge gitu nya. Bahkan parpol oge partai kudu aya anu oposisi gitu nya, supaya bisa ngoreksi kan atas kebijakan pemerintah kudu daek dikoreksi kebijakanana gitu nya. Ulah mah dikoreksi gitu nya malah ditembak gitu nya anu ngoreksina. Nauzubillahi min dzalik. Ieu nya berarti eta pemimpin otoriter gitu nya. Padahal pemimpin mah gitu kudu siap menerima kritikan dari ulama, dari masyarakat, termasuk dari lawan politiknya. Harusnya seperti itu gitu nya. Iya nya masyaallah. Jadi seorang alimnya gitu anu ngabenerkeun kana kazaliman seorang pemimpinna, maka ieu alim teh anu model alim anu kieu teh bakal ngajadikeun kakasih iblis. Nauzubillahi min dzalik. Kenyataanna teh nya zaman akhir di zaman ayeuna ya, zaman orang sadayana, mudah-mudahan orang sadaya salametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nembe opatnya insyaallah nya mingguan payun deui insyaallah kitu nya diteraskeun, mudah-mudahan urang sadayana dipanjangkeun yuswa dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sing manfaatna bil khusus kangge pribados umumna kanggo urang sadayana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sayidina sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. يكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، ونجنا من القوم الحاسدين، ونجنا من القوم الجاهلين، ونجنا من القوم المنافقين، ونجنا من القوم المشركين، ونجنا من القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا ربي بالمصطفى بالعطاء سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمك وبركاته.
أستغفر الله